siapa lagi yang bisa istilahnya ngamu mulainya banyak, ngamu mulai budaya Sunda, pemisahannya seorang. Dapur seni yang diolah oleh Kang Wawan. Sebagai apa? Sebagai wadah untuk apa sih? Untuk menggabungkan semua seni budaya Sunda. Harus dan wajib mungkin ya untuk mempertahankan seni budaya yang kita miliki. Saya ajungkan 4 jempol. Dapsen bud, dapsen bud, dapur seni jeung budaya. Dapsen bud, dapsen bud. Urang Cibiru sadaya poe Minggu sok jalan-jalan ka sentra wisata terpadu Manglayang. Anu jauhna ngajuk-juk, anu deketna ngaralet. Kolot budak lalu lalang kasukueun Gunung Manglayang. Rupa-rupa kagiatan rameku anu daragang, nu datang ngadon jarajan jeung aya nu ngadon bobogohan. Sentra wisata Manglayang poe Minggu jadi tempat pangjug-jugan, tempat nanu jalan-jalan, tempat jajan bari ninggal pamandangan. Oge sok aya hiburan di dapur seni budaya. Pencaksilat, benjang reak, sagala senina aya. Anu jauhna ngajuk-juk, anu deketna ngaralet. Kolot budak lalu lalang kasukueun Gunung Manglayang. Rupa-rupa kagiatan rameku anu daragang, nu datang ngadon jarajan jeung aya nu ngadon bobogohan. Sentra wisata Manglayang poe.
Merinding Kreasi, Pop Sunda, Benjang Laran Raja Wali, Kuda Renggong, Reak Kreasi, Reak Kombinasi, Upacara Adat, Kacapi Suling, Calung, Cianjuran, jeung Sajabina, pentas seni budaya kreatif 2013, hasil gawe bareng Dapsenbud Kota Bandung, jeung Disbudpar Kota Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng enjing, para wargi, para pengunjung sentra wisata terpadu Panglayang, patepang deui sareng simkuring saparakan cati reng-rengan dapur seni budaya di Nararaga pentas seni budaya kreatif 2013. Mohon Atau para warga sadayana tangtos acara ieu mangrupikeun hasil kerjasama atana pigawe bareng antawis Dapsenbud Kota Bandung sareng Disbudpar Kota Bandung. Laras Asep Herlan. Di Dharma Pusaka Putra nu mana Asep Herlan. Asep Herlan.
ti Lia ibing tunggal putri ti Dharma Pusaka Campaka Bodas. Campaka Bodas. Iya. Oke. Oh eta. Eta Neng Lia-nya. Sina naik payun. Ayo, mangga Neng Lia. Neng Bade Lia. di luhur Neng Lia bade di handap. Bade di luhur, bade di handap. Engke di sarangan. Moal Betul, bade di sama. luhur wae. Yang Mohon. dulu baik. Mohon. Mangga atuh bala wargi sadayana Lia Paguron Campaka Bodas Perunga. Lumayan ayaan. Sakali deui. No palih payun tak acan. Pakeun tanjeurna jati diri bangsa. Pakeun tanjeurna jati diri bangsa. Mohon. Sok sakali deui nya. Dabsen Bud. Asik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Nano Supriyatno yang berasal di RW 9. Bahwa saya sebagai pelatih pencaksilat Dharma Pusaka Putra, alhamdulillah dari tahun 2002 sampai saat ini tidak ada kekomplainan. Mudah-mudahan masyarakat Kecamatan Cibiru khususnya lingkungan RW 9 kalau yang ada yang berminat silakan datang, jangan segan-segan. Buat saya terbuka, apapun pimpinan juga pasti menerima kalau ada anak-anaknya baik-baik gitu. Saya nggak bakalan lama mengucapkannya, terima kasih kepada acara ini. Sentra Wariwisata Manglayang tetap maju sebagaimana mestinya. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bung Tipayun, urang sami-sami panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna urang parantos dipaparin mang pirang-pirang kanikmatan anu teu tiasa disebatkeun hiji-hiji. Nu utami urang dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa riung mengpulung di tempat ieu dina raraga kegiatan rutin anu parantos dilaksanakeun ku dapur seni pentas seni budaya. Alhamdulillah anu atau parantos nincak anu kalima. Kukituna simkuring ngapresiasi pisan karena kegiatan seni budaya ieu di mana kanggo di Kecamatan Cibiru ieu sadaya organisasi seni aya di dia. Dapur seni oke aktif teras. Lajeng oke secara regulasi rata-rata parantos terdaftar di Dinas Kebudayaan Pariwisata Kota Bandung. Alhamdulillah. Kukituna saparantosna ngalaksanakeun kegiatan di dapur seni tiasa dipentaskeun di ieu tempat. Alhamdulillah kapayun simkuring harapkeun Dinas Kebudayaan Pariwisata Kota Bandung parantos gaduh gedung pementasan seni nyaeta gedung Mayang Sunda namina nu aya di Jalan Peta eta oge ngalaksanakeun kegiatan pentas seni budaya setiap dinten Sabtu wengi atanapi malam Minggu. Kukituna kapayun simkuring oge umajak tangtos upami dapur-dapur seni di Cibiru ieu tiasa teras ngaronjatkeun latihanana, ngaronjatkeun kualitasna eta tiasa tampil di Padepokan Seni Mayang Sunda kagungan Dinas Kebudayaan Pariwisata Kota Bandung anu alhamdulillah setiap malam Minggu tekirang ti 500 penonton anu hadir anu ngadog-dog ka eta tempat di antawisna wisatawan mancanegara, wisatawan Nusantara anu dibantun kultur leader anu aya di Kota Bandung. Sasasi eta parantos diatur ku kurator nu aya di antawisna simkuring nitipkeun 70% seni tradisi, 30% seni modern sareng kontemporer. Oke, simkuring reus pisan ku ayana Perda nomor 5 anu parantos disusul ku Perwalna
nomor 058 tahun 2012 ngeunaan Perda Pelestarian Seni Tradisi anu tangtos parantos disosialisasikeun oge di ieu tempat di mana seni tradisi kedah dijunjung ku urang sadaya. Alhamdulillah sosialisasi parantos dilaksanakeun kamari oge di Hotel Karkadin kaleresan simkuring oge ngupingkeun lagu Perda Pelestarian Seni Tradisi Perda nomor 5 2012 anu diciptakeun di ieu tempat. Alhamdulillah di ieu tempat dibantun ka Hotel Karkadin di Kota Bandung lajeng nampilkeun seni-seni oge seni budaya di dapur-dapur seni di dieu. Eta kabanggaan simkuring. Mudah-mudahan kapayun oge sakali deui kuningkatkeun kualitas para seniman budayawan tiasa ningkatkeun kualitas di dapur-dapur seni tiasa dipentaskeun di hotel-hotel, di restoran, di sakuliah Kota Bandung oge Jawa Barat sareng nasional nuhun-nuhun tiasa ka internasional anu keluar di dapur seni eta rupina mah anu tiasa didugikeun sakali deui simkuring ngaturkeun nuhun ka sadaya pihak anu parantos ngokolakeun teras dapur seni dugikeun ka tiasa ngaronjatkeun kualitas tiasa ngaronjatkeun deui kuantitas eta tangtos ieu teu aya upami teu dirojong ku sadayana warga masyarakat. Begituna simkuring sekali deui ngaturkeun hatur nuhun pisan ka sadayana. Hapunten kana sagala kakiranganana. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Kadis Budpar Kota Bandung. Paluargi sadayana sakumaha tadi dicarioskeun ku Bapak Kadis Budpar yen leres pisan tos medal nunamina Perda nomor 5 tahun 2012 perkawis pelestarian kesenian tradisional anu eusina dina eta Perda teh nyaeta diantawisna tentang pelestarian, pengembangan, pemanfaatan atau lebih pemberdayaan seni tradisi dilengkapan ku Perwal nomor 058 tahun 2013 janten alhamdulillah aya nama kesenian tradisi teh tos gaduh payung hukum sakali deui nyuhunkeun tepuk tangan ya ieu mangrupikeun kamajengan kanggo kesenian tradisi kanggo lumangsungna seni tradisi di Kota Bandung. Atuh para wargi sadayana sakumaha tadi oge dicarioskeun ku Pak Kadis yen dapur seni ngalangkungan Baladab Senbud alhamdulillah gaduh kreasi merespon lahirnya Perda nomor 5 dan Perwal nomor 59 dengan membuat sebuah lagu diciptakan ku Kang Asep Encus atau nabi Asep Mulyadi anu tadi jantan MC sareng simkuring anu kasep benten sakedik sareng Ariel Peter Pan eta anu nyiptakeun laguna mohon benten sakedik kasepan anjeuna sakedik kasepan Kang Encus sakedik seseueurna ka Kang Ariel mohon taeta jantan paluargi sadayana urang baris nyakseni ayeuna lagu Perda Kesenian ti Baladab Senbud mangga wilujeng nyakseni 2013.
nuhunkeun di atas nami seniman kapapayung agung nu aya di daya Bandung. Perda nomor 5 keseni tradisional tos ngatur sagalana disarengan ku perwal. Perda nomor 5 yu sosialisasikeun praktera laksanakeun ulang rek dimamalekeun urang babarengan digawe nu rancage buktina karya nu nyata nanjeuna seni budaya. Kiwari dayah Bandung boga ciri nu mandiri, boga aturan anu tangtu, kalayan mugeran anu jelas, dina raraga ngawangun seni tradisi. Kumedalna Perda nomor 5 tahun 2012 hayu urang laksanakeun, urang digawe nu rancage, buktikeun ku karya anu nyata, pikeun ngahontal maksud jeung tujuan seni budaya Nanjung dayah Bandung ajeg nangtung. Nuhunkeun di atas nami seniman kapapayung agung nu aya di daya Bandung. Rajin pamarentah kamajuan urang dina berkesenian boga ajen jeung wibawa. Perda nomor 5 keur seni tradisional tos ngatur sagalana disarengan ku perwal. Perda nomor 5 yu sosialisasikeun praktera laksanakeun ulang rek dimamalekeun urang babarengan digawe nu rancage buktina karya nu nyata nanjeuna seni budaya. Perda nomor 5 keur seni tradisional tos ngatur sagalana disarengan ku perwal. Perda nomor 5 yu sosialisasikeun praktera laksanakeun ulang rek dimamalekeun urang babarengan digawe nu rancage buktina karya nu nyata nanjeuna seni budaya. Mungkin biasa ketampi kalian kebingahan. Hapunten pisan Pak. Nuju parilak ya teh. Kalesan sim kuring begadang sabab. Nah, pangbagia kang oka pangarsa Bapak Kadis mewah Bapak Kabid. Laras Di disebut para kota Bandung. Sumohon. Mohon karena kasumpinganana. Iya. laras pisan. Anu salajengna aya Ibing Tunggal. Ibing Tunggal. Neng Juju. Neng Juju. Mohon tipe Guron. Dharma Pusaka Putra Brungah. Brungah. Nyakseni.
kasanggakeun ibing tunggal ti paguron Dharma Pusaka Putra anu baris minton teh teh seueur kene namung waktos ka wangku ku waktos jantan nya nyuhunkeun si hapuntenna ya kanggo para penampilnya atau ya sebagai ibing pamungkas dina pencaksilat ieu ti paguron Dharma Pusaka Campaka Bodas aya ibing tunggal putra Cep Sopian ya Cep Sopian di dia pintonana sapertos kieu jantan ulah ditiru iya mah adegan kedah latihan heula profesional naon bahasa Inggrisna naon ladies and gentlemen seni reak Putra Sawangi.
Lingkung seni reak Putra Sawargi pimpinan Bapak Acu pami hoyong ulama mangga diaturanan kanggo KRW Salapan Kelurahan Cibadungnya terus kanggo cara lah pokoknya mah Bapak Acu. Aduh para wargi sadayana alhamdulillah tong waka ingkah walilahan margi saatos ieu baris aya pop Sunda kayak dipungkas deui ku reak masih aya sapintonan deui reak ti lingkung seni reak naon? Hah? Berit orang. Berit atuh. Ucing. Menang atuh. Naon menang? Urang ucing. Nya urang berit sok. Nya ucing atuh pan ucing teh kahanana teh berit. Ai ucing menang? Berit. Berarti urang anu menang. Tapi kan eta teh si ucing anu beuki berit teh. Apaanan? Ucing ngahakan berit. Berit menang ucing. Tuh, menang ucing. Ucing menang berit gitu atuh. Berit ngadahar ucing. Mau maknya berit ngadahar ucing. Ucing ngadahar berit. Ucing ngadahar berit. Berit didahar ku lain kitu kata-kata ke mau ngebodor kitu mah kieu kata-kata teh aya maneh. Kieu ya. Ucing ngadahar berit. Oh, sok mana tapi pikiran heula. Sampurasun. Pikiran heula teh nu berit. Ke ngobrol jeung uing. Tepung deui samsing goreng di Wirama Muda. Ayeuna mah teu kuring nyarira direncangan ku sajenengan teh eta maneh. Sajenengan teh. Anjeun. Babi salira jenengan saha? Badot Nya disarengan ku badot. Saya teh nanya ke aku atuh. Nanya kumaha? Ayo badot teh naon gitu. Badot teh naon? Baik dan orangnya tampan. Ulah. Baik. Baik. Dan orangnya tampan. Badot. Ada orang mah bisa mikir pantes sekolah. Oh, bagus. Sok atuh urang haturkeun kesaha nganu itu pan aya Ibu Deti mohon Kang Wawan Dapsembut ngana hatur-haturkeun aya Kang Jung mohon oke teu nyelam ka tukang dagang Bapak Abi dagang di ditu di mana tuh belah ditu Bapak Abi dagang belah ditu asa nu botak Rantul botak kok. Tuh belah ditu atuh. Ka Mang Abi oge di ditu dagang mohon. Gitu. Orang buka heula we nya. Mohon sok mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ala alihi washabbihi ajmain. Salam pembagia di kita merenya di Wirama Muda. Mohon. Kum di biji-biji meren aya anu di tenda anu di sisi-sisi jalan anu cari ngogok det itu asa apa terus anu aya di tenda panitia aya jon anu acung-acunganan mohon Kim ada MC lami teh ya urang ke MC aya artisna sok panggil saha sahan ka artis urang ge udah bisa nyanyi wow sok nyanyi naon nyanyi naon udah orang mah jagoan ada nyarakun sok Bang Muhideng sok kayak orang tampilin heula sok entong jang eta mah jang artis mana ulah habis mah buah
kok sih kok bisa nyanyi kadi kardusan Langsung we diem. salah kok Kasih eta si camper nih. Inilah dia. Cus, tengenal negarana nu lalaunan teh. Cus. Ya. Kangen cus, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawa betul ini seureun salam teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepan deui sareng sim kuring. Si ganteng kalem. Ieu teh sora awewe poho. Sareng nyi kalem. Ieu teh sora awewe poho. Sareng nyi kenoh mohon. Pawawan anu kesim kuring di pihak rumah mohon disuai-suai pawawan Banyum disuai-suai anu ti unpad aya anu ti unpad engke disuai-suainya Alhamdulillah bing habisan tiasa nyarekan hobi rahma muda dina dangat ieu mohon disarangan oge ku Bung MC atau nuhun MC eta Bang Bung Hideung dugikeun ka acak-acakan Gusti. di atas Biati Urang Cibiru Sedayan poe Minggu sok jalan-jalan ke sentra wisata terpadu Manglayang anu jauh ngajuk-juk anu deket ngaralet kolot budak lalu lalang kasukuan Gunung Manglayang rupa-rupa kegiatan rameku anu daragang nu datang ngadon jarajan jeung aya ngadon bobogohan sentra wisata Manglayang poe Minggu jadi tempat panjoget-joget tempat nanu jalan-jalan tempat jajan bari nikah pamandangan oge sok aya hiburan di dapur seni budaya disuai-suai pahlawan pinjang reak segala seni naya aturan salah pemotos salka reng-rengan di Satria Sunda Jaya oke tehilak baoka paguyuban reak Banjung sabaraha kanca Kang Pipin sabaraha kanca aduh Kang Wawan ala Ibu Deti Gusti nu aku bade disuai-suai ucu alhamdulillah nuhun jauh
layang-layang rupa-rupa kegiatan rame ku anu daragang nu datang ngadon jarajan jeung aya ngadon bobogohan Sentral wisata melayang poe minggu jadi tempat panjung-jungan tempat nano jalan-jalan tempat jajan bari ninggal pemandangan oge sok aya hiburan di dapur seni budaya Pencaksilat benjang rek segala seni aya sentra wisata melayang poe minggu jadi tempat panjung-jungan tempat nano jalan-jalan tempat jajan bari ninggal pemandangan oge sok aya hiburan di dapur seni budaya Pencaksilat benjang reak segala seni aya jadi ciri nu mandiri bandrekna anu kiri bandrekna anu kataji ngeunah nginumna ngariung bari nyawang kota Bandung Para pengunjung pada ngiling joget dong nggak? Aduh akang sayang enggak gerak cobian jatuh kenikmat seha anda ditanggung berselera daripada lenjetul mentang-lantung separuhku laku mengiring-iring bingung yang pinggul ambai asai siang-siang doakan segenap rujak suka manis asam si gula Jawa rujak cuka ini lagunya lain cinta apa-apa maunya beres-beres cinta naon buktosna ulah ukurna bibita bari tepuhu janjina Ayo, nunjukkan lagu yang rujak cuka mana? Akang di senawani akang ngomong. Kang Teja di atas Kang Teja Isuai-isuai nakang. dua-dua kang sayang enggak gerak cobian suka nikmat seha anda ditanggung berselera jadi pinggul yang pinggul ambai asoy yang siang doa
akang segernya rujak suka manis asam kan si gula Jawa Kata rujak cuka, ini lagunya main cinta apa-apa maunya berleres-leres cinta mau nanduk tosna ulah ukurna bibita bari kepuku janjina rujak cuka ini lagunya main cinta apa-apa maunya beres-beres cinta mau nanduk tosna ulah ukurnya bibita bari kepuku janjina. ya kepala panitia monggo diantos dipayun panitia. Asik, iya, toba. Oke, Bang. Iya. Mulai juru musiknya di channel mulai. Wali seniman daya Bandung Tong hari waktu mode salma berkesenian Rasa bunga pemerintah terusnya aku hayana peraturan daerah Kelintangan nuhun gen di atas nami seniman Bapak Payung Agung Nuayan Hidayah Bandung bermitra jeung pamarentah keur kemajuan urang dina berkesenian Boga anjing yang wibawa Perda nomor 5 Seni tradisional seni tradisional Tos ngatur sakalangan di sarengan ku karuan Perda nomor 5 Ya sosialisasikan ya sosialisasikan Prakera laksanakan ulah rek dimomorekeun yuk urang babarengan digawe urang saja dina karya nu nyata nantiana seni budaya.
Eta nomor 5 Sosialisasikeun laksanakeun ulah rek dimomorekeun ieu pulang babar gawe ulah sakit karya menyatakan jangan seni budaya. Eta nomor 5 keseni tradisional tos ngatur santalanan Kisaran ku Perwan Perda nomor 5 disosialisasikeun Prakira laksanakeun ulah rek dimomorekeun pulang babarengan gawe ulah sakit dengan karya menyatakan jangan seni budaya. Asik. Nuhun kalau para panitia sadayana. Berlian ini di atas iya tomat masih kene penginjili kumaha mun aya nu nyoli sapupuh awak teh seksi rupa oge pupuh nyari manglebarkeun lamun sineng salah menangkeun laki geulis ka mata katani sok sanajan budak kemari anak baramun sineng barakah ngatuan diri balik budak lagi masih kangen bengi jeri kumaha mun aya nu nyoli neng geura balik ulah sok ngalayang wae apan maneh teh awewe kalakuan kudu hade aku tuh awak neng teh seksi rupa oge puguh nyari manglebarkeun lamun sineng salah
kate sok ngarasa bunga mun langit manglayang cerah antara kuring jangan bisa dipopohokeun poe malam minggu geus jadi waktu nu tangtu lamun panas kepanasan turun hujan kehujanan penting tiris katirisan ku ibun gunung manglayang duh manglayang anjeun nu dipikamalang bawa salamun apa bisa jeung ibun gunung manglayang duh sok ngarasa bunga mun langit manglayang cerah lamun panas kapanasan turun hujan kahujanan peting tiris katirisan ku ibun gunung manglayang duh manglayang anjeun nu dipikamalang dewasa lamun apa bisa jeung ibun gunung manglayang duh manglayang nyantel dina emutan ngalangkang dina lamunan durian ibun manglayang durian ibun manglayang duh manglayang anjeun nu dipikamalang dewasa lamun apa bisa durian ibun manglayang oh nya beli aya reng-rengan anu nguriling nyanak sesuatu nyanak dus eta mangrupikeun seniman peduli sesama mohon beli pada ngiring berpartisipasi gitu tos wargi-wargi orang anu pengen musibah leres atanapi anu nuju Kabupaten mohon aya Wadidin bagian ngurilingna mohon leres beli penonton badai ngiring berpartisipasi silakan nanti kami dari jajaran Dapsenpun akan menyalurkan kepada yang hak menerimanya. Aya nya Kang Cus ieu mah etang-etang nyuhunkeun video kasadayana ieu langkung 40 mohon abdi sapara kanca tidak berseni ka hiji nyuhunkeun pidoa mugia ieu pentas seni budaya lancar. Anu kadua nyuhunkeun pidoa sadaya panitia Dapsenpun anu panginten ayeuna atuh Kang unggal mingguan ka porsir Kang. Mohon kantos seueur aya oge anu nuju teh sehat teu kumaha eta mugia didamangkeun. Amin. Sasaja dikawitan punten bisa nyuhunkeun ku sadayana sadaya pamaksadan urang tiasa dikabulkan ku Gusti Allah bi barakati umul Quran Al-Fatihah.
Atau langsung saja menuju kepada seni reksa dulu. Baik, Bapak hadirin. Inilah dia. Atang. Abah Atang Reksa Dulur Brama.
Kiwari daya Dap sen bud